Wadai nu diharap di jero kuburan iwalti kikiriman doa mangpaat doa tia wa tanpa u mayitan duaun dikiriman patehah Quran wa tanpa u mayitan kiroatun disodakohan riung ngariung aya cau aya kue apem wa tanpa u mayitan sodakotun tu mangpaat luar biasa eta haji pendikir enggak be digebugan di jero kubur lajeu dipatehahan aya nu matean ku kipudoli ilaha doroti haji pendi tek be wa tanpa umayitan patehah Masya Allah begitu digebugu teh ya tek bejol aya patehah dikikiriman ti kipudoli teu mempan hayang disiksa terus ya nama bloon jasa oh Masya Allah mangpaat ya teh amal-amal urang sobar adil jeung sajabana ieu bakal karasa engke di jero kuburan mantakan batur manggis henteu mikiran be permasalahan di dunia teh mikiran teh di akhirat takula tah tuh Masya Allah aya dua awewe bintang sorga Masya Allah kunaon sabar hirup di dunia nah. Boga salaki salakina dagang di pasar beuh Masya Allah salakina tea jujur bari soleh sanajan dagang tetinggalin sholat wayah sholat nyana sholat terus bewaktu tutup balik ka imah di imah pamajikan ageh Masya Allah sholihah jasa ketika salaki pulang di pasar teh kesangan disusutan kesangan atau ku pamajikan ya baik ya Allah geus nyaho pamajikan teh kahayang salaki pulang ti pasar teh biasana ngopi geus teu dititah deui geus kontreng-kontreng bae sadiakeun kopi leju nyana diuk di sisieun salaki Masya Allah pan ngeunah jasa tarumah tangga tos kitu teh geus asa aya di sorga we ya Allah ieu mah pulang di pasar pulang di gawe beuh salaki gegeroan hayang ngopi geus nyana jojong bae geus be bari ngomong teh atuh geus nyaduh sorangan di dinya wadauh Masya Allah padahal mah ya Allah jaya bae eta pamajikan ngan teu kawur neuleuan HP Gusti lagung pan eta nyieun ampeg ka salaki. Geus mah keur keuheul ka pamajikan. Tek be tarojol be paket. Atuh eta nu nyieun jantungeun eta teh. Ya Allah, Gusti nu agung masyaallah zaman akhir. Tuh. Panata kitu ieu teh itu Masya Allah. Tah ieu kan indah luar biasa ketika boga pamajikan salehah teh ya paham kana naon kahayang salaki
geus teu kudu dititah deui. Tuh, geus teu kudu dititah ngarti, kasalaki teh ngarti dina daharna, dina nginumna, dina sarena. Masya Allah, wayah ngigir-ngigir. Naon maksudna? HS ngigir maksudna. Ya Allah, jol beeta salakina keur di pasar, aya awewe balanja. Awewe balanja ketek be isukna aya deui. Rada bolak-balik beeta awewe. Pan ari awewe arama ditutup nyeuna teh nyaho geulis teh nyaho henteu. Prak beeta pas kulawa balanja nangahaja meureunan nan sadarna coplok. Kadele geulis sorengan. Ya Allah. Cak eta awewe teh ya ka anu dagang mah kaula mah sabenerna mah ieu teh lain deuk ngahaja meuli-meuli teh. Unggal poe ka pasar bulak balik deuk nyaran lalaki soleh nu akur jeung kaula, kaula teh deuk nyerahkeun diri supaya ditikah. Eta mantep. Ya Allah, dideuleuan diunggal pedagang teh ben nu kukula ditinggal di tiang mamang doang nu soleh. Mantakan kula rido jasa ditikah ku mamang. Padahal ayah Haji Pendi di pojok teka pilih. Teka asupkan lalaki soleh ente. Tuh emang teu nanaon eta awewe nawaran ka lalaki anu saleh atuh teu nanaon sunah mah nya meunang ganjaran teh datang ka Imah Haji Pendi nawaran eta teh ya nawaran Mah Haji beusi hayang nini ini aya tetangga kula iya Allah lalambeng naon lalambeng naon eta S2 aki-aki teh beres. Cak eta lalaki nu dagang teh neng kaula mah geus boga pamajikan bahkan geus boga anak. Oh cak ngana teh nyaho kaula ge kula mah ikhlas mun ku kakak ditikah kajeun sanajan di gilir saminggu sakali atau setengah bulan sakali ge rido. Waduh pan eta iman rada euyag geus kitu. Ji. Pan anu jadi masalah, nu jadi masalah nu mantak embung nyandung teh ya. Lalaki soleh mah lain henteu lain sieun ka pamajikan lain. Lalaki soleh teh nu mantak embung nyandung teh ya lain sieun ka pamajikan henteu. Nu jadi permasalahan sieun beusi teu adil na. Eta tuh lain cara Haji Pendi geus teu mikiran adil jeung henteu. Ieu bisa henteu adil mantakan kan dina Al-Qur'an mun kira-kira rempan teu adil pawahidah hiji bae. Tah. Kakarak cak awe cocok ya ieu. Jadi nyieun pertimbangan teh kos kitu. Maka ketika eta aya awewe ieu teh nawaran kajeun kula mah digilirna saminggu sakali atawa dua minggu sakali pan eta mah tak urang bisa adil kos kitu mah. Ih, malaya. Bener neng. Akhirna ditikah eta teh. Teuk be ditikah jasa najan eta teh ngagilir saminggu sakali ge atawa dua minggu sakali ari rido mah teu nanaon. Mentakan nyaran deui nu ngorana nu solihah. Ya Allah, ya Rabbi. Terus bete bebe jakan nu kolot henteu. Doraka meureun kiai jeung kan urusan naon jeung doraka pan persyaratanna kudu bebeja kanu kolot persyaratan nang yen saya ta ayo
siaran di kitab nama Al-Kapangi. Iya mah dek nyandung kudu aya tanda tangan nu kolot, datang ka poe kiamat moal bisa. Aduh. Ya Allah ya Rabbi. Tuh. Ngan aya besok beda lalaki teh ari boga nu ngora mah. Sok aya beda. Kunu kolot ya kok iya salaki aing rada beda. Laju ngagerokeun pembantuna coba kusia tuturkeunnya. Mun salaki ka pasar tuturkeun ka mana nya teh. Nah, jadi buka mata-mata. Intelijen. Atuh tiba heula ge sarua. Tek beku pembantuna tuturkeun. Ternyata kapangian tah salakina teh boga pamajikan deui. Laporkeun ka dunungan, oh geusnya ulah gandeng ka sasa, ulah bebeja ka sasa cak nu kolot yeuh. Sebengis masyaallah malah mah mingping seuri bae tah henteu marah cenah. Jadi geus bet dialog ngobrolkeun ku kumaha teh kieu. Kak, kok ieu biasana mah ieu teh ieu datang sok rada sorekan kok ieu rada penting henteu protes kitu henteu. Ya Allah, mudah-mudahan aya keneh awewe nu geus kitu. Pan parah luar biasa. Masyaallah. Tah, sugan nyinggung-nyinggung si awewe si nu kolot teh henteu. Terus jadi pokoknya mah salakina teh geus teu nyaho. Teu nyaona naon bae hartina teu aboga anggapan pamajikanna nyaho teh henteu. Teh di rumah tangga teh kebal kos kitu tetep bae ujung nama waktu ajal tiba datang atau mau. Sanajan boga pamajikan dua ngora keneh wayah paeh mah paeh. Atuh. Paeh naon ah. Teh masya Allah maot lah tah salakina teh pamajikan nu kolot ngitung sorangan solihah kanyana teh be ieu salaki aing boga pakaya sakean ninggalkeun anak ninggalkeun pamajikan tuh berarti kan eta teh pamajikan meunangna eta teh sasumun seperdalapan lantaran aya anak. Kabeneran boga pakayana teh tujuh. Tuh, meboga pakayana 8 lamun kuari mah 800 juta. Set berarti kan dicokot seperdalapan. 100 juta engke tah anu 700 juta boga anak asobah ngaranna. Tanu 100 juta teh jang pamajikan berarti mun pamajikanna hiji 100 juta ku sorangan. Lamun dua nu 100 juta berarti bagi dua sering 50 juta. Atuh lamun tilu tinggal dibagi be. Tah ieu kunu kolot teh nu 100 juta dibagi dua sering 50 juta digerokkan pembantunya yeh anterkan ke ditulos 50 juta bejakkan gitu bahwa salah kita ya gesta ayah umur pakaya jumlah na ayah 800 juta dah nu 100 juta berarti kan iya bagian zaujah tah iya nu 100 juta teh bagi dua nu iya kaula 50 juta nu 50 juta teh hop anterkan ke ditu iya haknya nah. Tah masya Allah iya wahara kan iya coba labun diurang geus ulah diberenya nama salah di kami geus dicokot kunyana nyebutnya geus dicokot dirampas ya Allah ya Rabbi datang eta teh tah pembantu nanti yang nganterkan duit nu 50 juta kapa majikan nu ngora kaditu. Begitu dibacaan teh innalillahi maut mudah-mudahan aya di sorga salaki tuh soleha make itu
Ya Allah, terus aya naon ieu teh? Ieu diparoid pakaya teh aya sakian ieu bagian ieu teh nu ngora teh. Nyana langsung nyokot kotak teh, bae nyokot kotak dibuka. Cak eta awewe teh ya. Ieh balikin deh ka ditu nu 50 juta ka ulama geus tengah hak lantaran geus ditalak samemeh mawa. Tah surat talakna ge aya mantakan lain hak kaula bawa deus ka ditu. Ya Allah, tah salihah kabeh na kitu eta di di dunia asa di sorga komo geus maot geus di sorga beneran. Hayang tah. Ya Allah, coba kuari silih jamret ukurannya. Beuh silih cakar terus be tim mulai kawin datang ka ngeusan terus beribut be. Padahal mah ngaributeun naon ya kan mun kudu diributeun ya nu salaki ja teu robah samet-met aja atuh teh atuh mandingan geus be oh alhamdulillah Gusti, Gusti nakdirkeun kula hirup teh ijang ti sorgaeun. Tah ketika salaki kawin deui teh urang syukuran. Gusti, alhamdulillah Gusti nakdirkeun kaula teh jang dikasorgakeun buktina salaki kula kawin deui. Tuh. Wih, masyaallah. Pan ieu nu aya di urang mah pan raribut luar biasa. Ketika salaki maot ya cak nu kolot geus nu itu mah geus ulah dibieu geus ulah di bagian janyana aja pan geus dijibijeunkeun imah geus dibelikeun sawah ditu na ge ngawarung sagala geus ulah aya geus pokona mah teh banyak nah nu itu deui ngunah bae sarakas itu nu kolot ribut gajeun mah nu kora jeung nu kolot cilih telu salakina geus maot coba. Aye mantakan urang salihakeun. Masya Allah naon bae ge moal aya ribut komo urusan pakayana. Tek bejoin dagang teh tuh ulah kukumaha lah kacukat kacokot sautak saeutik urang maningan silih ridokeun. Geus beja saktira hirup di alam dunia sakeudeung kudu make beuh taregak luar biasa karencang urat beung rugi anu sangat tuh geus we urang mamandengan ngadoakeun termasuk wari di nagara urang atuh geus we doakeun ku urang teh yeuh calon-calon ku urang jadi deuleuh dulur urang kabeh agamana Islam geus we neuleuh agamana Islam jakabih geus aya tulisana nupi menangan nupi elehan maningan nges be orang ngadoakeun ulah sampe orang ribut gara-gara urusan kia sepamajikan milih Haji Pulki Pudoli ya kan ari salakina milih Haji Pendi ulah kabawa hal fitnah seperti itu mantakan orang nges be mudah-mudahan negara urang dibere damai ku Allah Subhanahu wa taala. Mantakan eueuh deui urang tetek be ieu gegeserkeun roh urang, geserkeun hate urang urusanna karena urusan akhirat sakeudeung di dunia mah ulah urusan sakeudeung teh panjang ka di alam akhiratna. Kan kitu ieu teh. Gara-gara nganya ngajambret nu kolot ngajambret pamajikan nu ngora pan panjang ke di akhiratna lamun urang teu mentah hampura gara-gara Haji Pendi tia ieu ngoplos karung kauntungan teu sakumaha tapi kan panjang prosesna di alam akhirat di Jakarta kan rugi luar biasa gara-gara parebut batas. Masya Allah sapira batas samet moal mantak ngabeungharkeun moal mantak nyusahkeun sapira batas kudu make beuh teu ngomong datang ka paeheng moal ngomong ka jinjana rugi luar biasa kan panjang kuhara tuh masya Allah gara-gara geus dibagi eta tiatah Haji Pendi ke jeung Haji Rusdi boga join
pakaya joinan enggeus dibagi ieu teh. Tah pan kamari teh geus diomongkeun lamun babagina rido birido kemudian aya kasalahan geus teu meunang aya permasalahan. Karena itu hukumna bai'un. Bai'un. Kumaha lamun heueuh rido birido saenggeusna beres cak haji pendit jadi ieu geus babagi jah urang geus rido birido heueuh sasalaman sasalaman. Barang kanyataan horenganan ieu teh jerus diutang itung dekaberatan luar biasa. Atau ieu mah untung di haji pen di horenganna. Tah. Kumaha kan kamari mah lamun ngomongkeun ieu teh bai'un hukum jual beli geus aya rido birido teu meunang kieu teh dipermasalahkeun. Lamun kismati tarodid waqulna ya bai'un pal asoh annahu la asaro. Kumaha lamun pendapat bahwa pembagian teh ieu adalah lain hukum bae tapi hukum ifraz. Hukum ifraz pembagianana ieu pembagian pemerataan. Tuh cak Imam Nawawi wa in kulna ifrazun. Wa in kulna ifrazun. Mantakan kultu kama qala Rafi'i fi sarhi Sarah Kabir. Imam Nawawi ngomongkeun bahwa lamun pembagian walaupun ridho birido tapi lain hukum jual beli ifraz pembagian atas hasil dati ya ieu atas eta teh pemerataan set be. Jadi henteu kaasupkeun karena jual beli kan aya dua pendapat geus sesali girido birido sasalaman barang prak be di imah diitung ku jah jerus di jah ternyata ieu aing rugi pas kicarana mah nukidot eta bisa dibubarkeun in sabata lamun memang geus jelas-jelas aya kasalahan dalam penghitungan sanajan geus aya rido birido karena ieu henteu kaasupkeun kana bae aya pendapat bahwa ieu kaasupkeun kana ifraz tuh. Jadi berarti kan bisa dibubarkan akad teh lamun dina jual beli teu meunang. Ya. Haji Rusdi meuli karung ka Haji Pendi. Sabaraha duit ieu pen? Geus lah dimurahkeun geus ieu mah harga babaturan. Salembarna 2000. Teu bisa kurang. Ih, tadi geus diomongkeun harga babaturan. Oke, guys, spesial ta kan? Bayar ku Haji Rusdi teh ya. Sasalaman tarima meuli tarima ngajual ta eta kos kitu ngaranna teh ieu rido birido set barang prak be dibawa balik tu nyatanya jeuh cak kaji sahabat karung kos kitu mangan 500 perak waduh atuh kaberatan karung 500.000 ku aing dibeli 2000 padahal eta Haji Pendi ngomongna cenah ieu harga babaturan orang nyekek kos kitu mah tah teu meunang eta teh dibawa balik deui embung lah teu tulus ye meuli we karung kunaon pamahalan aing horengana teu bisa dipulangkeun teu bisa gara-gara kamahalan teh ya teu bisa dipulangkeun nu bisa dipulangkeun dina jual beli teh ya hiji hiar syarat mun aya perjanjian jadi jeung henteuna kumaha nang sapoe kumaha nang dua poe kumaha nang tilu poe batas maksimalna tilu poe kakarak boleh. Kedua hiar aib aya cacat ari meuli karung teh karung anu momo ieu anu bagus barang prak bertang ka imah barolong horenganna tah ieu karena hiar aib aya cacat boleh dipulangkeun deui
kitu mah urusan kamahalan teu bisa. Tuh. Geus, hajir terus dibalik dengan nyana sasapaan. Datang ka poe kiamat engus moal balanja deui ka nyana, babaturan tinggal babaturan. Tuh, ieu teh ya. Aya rido birido dina bae. Sehingga dia ieu teh arido umul akab ngan ieu tia teu meunang narajang urusan akad-akad anu lain. Jadi aya nu teu kabetrakeun ku rido umul arido umul akab. Barang anu geus dienas haramna ieu teu bisa dipake make ieu koedah arido umul akab. Teu bisa. Tuh. Haji Pendi datang ka imah Rangda Maimunah. Ayo. Dibere kopi nginum teh becak Maimunah Kang Pepen. Kula rido jasa ye S2 kula dicekel-cekel. Ayo. Atuh mantep cak Haji Pendi teh geus be diusap-usap be. Hei Pen, si eta haram cekal-cekal kitu. Di atuh rido birido iya. Atuh blon sama. Sanajan aya arido umul ahkam ge, atuh teu bisa narajang haram. Ja eta mah pan geus haram. Arido umul akam al adat muhakamah laisa eta teh ya lain sakit doang eta teh ya lamun teu narajang nas lamun teu narajang nas lamun geus aya nas mah hukum teu bisa kabetrak ku arido umul akam atuh lamun kabetrak mah atuh ngeunaheun atuh ngeunaheun mah teh asal apel Be Haji Pendi geus mantap. Kenaon jadi atau ridoan iya, tak bisa kos gitu tia. Jadi tak bisa suka sama suka itu kagak apa-apa. Tah, eta ngomongkan suka sama suka itu enggak apa-apa. Kerabakan ngomong kos gitu. Pinarakan eta. Atu pan enggis di enas sama bahwa haram nele awewe lain mahram kau mau cukal cakal mah atau kau mau dipake mah. Jelas Pen. Tuh, ya Allah ya Rabbi. Wari. Ahallallahul bai'a wa harrama riba. Allah ngahalalkeun kana jual beli, haram kana urusan masalah riba. Berarti kan geus jelas nas riba mah haram bentuk kos kumaha be? Prak be. Kan ini mah ada rido birido. Teu bisa katarajang sehingga diawas teu kabetrakeun. Ku ieu koedah arido umul akam rido birido ari geus aya patokan ulah tuh nah ji aya-aya bae nya mah ieu sentimen kaki pudoli ya Allah ya Robi diondang ya kan teh janjina 5 juta ya kan aya pak di amplopan 2 juta iya teh berhak teh nagih deh kan itu gitu kan maksudnya bloon jasanya lah ya Allah ya Rabbi Masya Allah tuh mantakan lamun memang taklid karena iya keasupkan karena ipros nukidot kudu dibubarkan insabata lamun jelas pembagian itu adalah kesalahan karena ia berarti akadna teu sah pemerataan teh ya mantakan boleh dibubarkan tuh kumaha lamun can ditetapkan ayakna kesalahan. Tak lamun geus ngomongkeun sabata, lamun ngomongkeun panjangna kudu padu heula ka kahakiman. Kudu aya proses ieu teh ye, aya saksi eueuh jeung sajabana. Tah, engke mun aya saksi ngaranan geus sabata, lamun karak dibubarkeun. Jadi pambubaran ieu kudu melibatkeun daripada hakim. Kumaha lamun encan? Encan aya ieu teh ye proses pengadilan. Wa illa payuh lapu sariku, maka
eta bisa ieu teh disumpah hartina lamun hayang dibubarkeun sedengkeun eueuh saksi ieu bisa kembali karena sumpah antara muda ijeng muda ale padu berarti tuh walau stu halau walau istu hiko ba'dul maksum say'an batolatihi taneuh jumlahna ayat 3000 laju dibagi dua antara Haji Pendi jeung Haji Rusdi berarti kan sering 1500 pen ukur ah ayat 3000 kan ieu taneuh ieu kan urang boga duaan berarti kan sering 1500 ya tek Haji Pendi 1500 Haji Rusdi geh 1500 barang menang dua poe Haji Sahmad ngamuk-ngamuk pan sia main babagi bae pan ieu urang joinan dagang tiluan berarti kan eta teh taneuh nu 3000 teh lain boga duaan lah boga tiluan tuh berarti kan sering 1000 ewang Haji Rusdi 1000 Haji Pendi 1000 Haji Samad 1000 kan kuduna kitu iya Haji Samad andahan ditinggalkeun balahnya na babagi bae duaan ih dua anakna ringanan bener kan eta teh sawah boga tiluan sedangkan geus dibagi tuh iya tia walawis tuhiko ba'dul maksum sayan sa'ian eta tia ayah orang ketiga ya orang kaopat kumpulan rere jengan kene orang lain jadi ayah hak batur nuh henteu kacokot jadi iya tia atau otomatis batolat pi iya pembagian anu 1500 ewang antara Haji Pendi jeung Haji Rusdi batalkeun sanajan geus aya rido birido kunaon atupan aya hak baturan atuh kunaon main bagi bae nu batur ulah sing ade awas ye hak batur teh sing ade hakul adami duh masyaallah ari hak jeung Gusti Allah mah pan babari urang ku istighfar bae ge bisa etek ditarima tobat ku Gusti Allah geus beberes tuh nu penting maksiat teh ulah bebeja ka sasaha babari jasa jeung Allah sabener nama babari jeung Gusti Allah Haji Pendi eueuh nu nyao eta teh osok apel ka Imah Maimunah osok dicekel-cekel ku jana naon anu cekel-cekel teh bepan dosa eta teh ngan eueuh nu nyao saurang-urang acan ulah bebeja iya ulah bebeja ka Haji Rusdi deui tur penting aing tos apel aja atuh kuing dikenyot etana tapan bloon ta ieu nu nyieun ngahalangan teu ditarima do ieu teh teu ditarima tobat teh eta bebeja ulah bebeja lamun teh eueuh nu nyaho ieu teh bakal dihampura jasa ku Allah teh engke digerokeun di akhirat teh Haji Pendi ku Gusti Allah mun eueuh nu nyaho ye pen tanggal sekian poe anu jeung saya ieu eta teh apelnya ka Imah Maimunah teh eta di deuleuk wajiban heeh ja aya ieu tulisan adinya laju eta dikenyotnya eta teh moal bisa nolak orang ja aya catetanna jeung ayana heeh teh masyaallah tungkul be geus ulah gandengnya ja eueuh nu nyaho ieu tah ieu teh geus ku aing dihampura segera berangkat ka teu ka sorga tah Haji Pendi teh ya sanajan dosa tapi dihampura lamun eueuh nu nyaho mantakan Allahumma asturna bisa trikal jamil teh penting doa Allahumma asturna bisa trikal jamil supaya tertutup luar biasa ka sorga Haji Pendi kan isin culak cilek nyana teh yumnatan wa yusratan culak cilek be kunaon henteu pede asup ka sorga teh isin masya Allah tak isinya ada iya tapi hakul adami tebisa diampura kudu kudu bersangkutan
Ya Allah, barang prak beeta Haji Pendi teh ya pernah nyokot berkat boga Haji Rusdi. Hakul adami heeh. Engke di alam akhirat teh nuntut Haji Rusdi teh ya supendi. Ya. Mana berkat taulah baheula diri paling teh. Waduh, cak Haji Pendi sia mah wayah kieu nanyakeun berkat. Ih beda alam. Di kuari mah alamna geus lain alam dunia deui. Justru nu mantak aing nagih ge itu hak aing. Hayu. Pastikan Haji Pendi moal bisa ngaluarkeun berkat atuh moal. Maka ieu amaliah Haji Supendi teh ya bakal dicopot saberkateun dibikeun ka Haji Rusdi. Moal beak. Lamun sakali nyokot berkat dari menseri akhirna kan dicokotan amaliah Haji Pendi tia amal ngajina amal sholatna jeung sajabana pake mayar hutang teu angges geus beak masih aya keneh hak Haji Rusdi. Iye bakalna engke dosa Haji Rusdi dibikin ke Haji Pendi. Iye ising hade hakul adabi ulah muda ulah gapula ulah ngaringankeun ayo hutang pi utang hakul adami jung lain-lainna ising hade masya Allah ye termasuk orang tutah titah ka anak tutah titah ka anak anu masih guer mukalap cak sakaol lamun bapak nitah ieu teh ya henteu kudu diupahan tapi lamun ka incuk mah kudu diupahan beda tapi cak sakaol mah sanajan bapak ini tak ka anak anu masih guer mukalap budaknya nih beda hal anu geus mukalap artinya geus dewasa dititah tek ieu kudu diupahan mantak abah sepuh mah beuh masya Allah anak teol brak brak lamun dititah paheula-heula kunaon pasti bakal diupahan coba jajal ku Haji Pendi lalumpatan kabeh. Itu kan ayah hakul adamnya lamun teu. Ya Allah, teu karasa heula nantah hal-hal sepele tutah titah ulah sambarangan urang. Tuh, mantak kiai-kiai baraheula mah kiai baraheula tilok deukeun nitah ka santri teh tilok. Kunaon? Itu ayah hak. Geus be nyebutna ge ngahadam ka santri. Geus embungeun tutah titah ngan engke santri ge deui boga pemikiran ngahadam ka kiai. Jadi geus silih hadam ka ditu mah. Tuh, masyaallah abah sepuh ngomongkeun prak be abuya dahlan lemun mawaan cai pancai hese di ditu teh asin malulu. Ditanjakan mawaan cai bijeng pamajikanna terus mun dibantuan be ulah ulah cek geus pinuh ditu nangis ulah cek. Geus embungeun dibantuan. Tuh, masyaallah sarua mama palawira geus di ditu. Teg bengon jalan cai bejeng pamajikanana. Hayu jilindeg dibantuan teh embungeun ulah-ulah ceng-ceng geus kiai baraheula. Itu sarua. Ya Allah ya Rabbi, kuari mah santri teh ya dijadikeun pabrik ku kiaina. Teuk bari mah eta teh teuk didata alumni ge didata. Didata terus be engke Kiai Supendi datang muter be ka imah eta teh alumni na pan sia geus dibere elmu ku aing. Nyebutna ge elmu ku aing. Pan sia geus di elmuan pos pangeran be teh kiai. Nyebutna ge geus di elmuan. Wayahna atuh sia teh mere ka aing tarek be mun henteu moal berkah sia. Ambau tama kiai juri geus kitu. Tuh, masyaallah lain kitu ya lain. Tah. Ieu berarti kan kembali deui. Pantaneuh 3000 sering 1500. Ieu batolat nu batal teh nu hakna Haji Samad. Bikin berarti nu 1000. Oke. Okay. Bari kan ieu berarti nu Haji Pendi kembali deui 1000 nu Haji Rusdi kan 1000. Ya kan? Ieu tia sesana batal teu akan. Jadi kudu medi deui apa geus bae jakuari mah geus kacokot ieu hak Haji Samad 1000. Berarti kan kembali sering 1000.
wal baki hilapu tapriki sopo. Wal baki hilapu tapriki sopoti sesakna teh ya ieu perbincangan ulama tentang akad sopo. Hartina cak sebagian geus be jak geus sering sarebu deui ieu kuarima. Begitu nul hak haji sama dicokot sarebu, berarti kan haji pendi sarebu, haji rusdi sarebu, geus be lanjutkeun cak sakol teu bisa, tetap kudu medi deui, berarti taneuh jumlah nah 2000 nu 1000 geus dicokot ku Haji Samad kabehna nu 3000 tinggal 2000 deui tah nu 2000 teh babagi deui antara Haji Pendi jeung Haji Rusdi. Tah ieu hilapu tapriki sopoh teh ya mantak papi kaulin yabtulu pihi cak sakaol sarua eta ge batal cak sakaol kudu medi deui lantaran batal kabeh cak sakaol henteu teu kudu medi deui geus be selesai masalahna jak geus sering 1000 ewang ieu tah eta teh wal baki hilapu tapriki sopoh walawistuhi qobadul maksum minan nasibain. Wallahu a'lam bishawab.